ukuran 200 km/meter. Lamun meter kan 200 km/meter cai. Tah dibahekeun mah lain dua pula. Begitu cai ngayemong mah itu tah cai ngayemong urang wiwisna ka dia keluar wiwisna. Ari wiwisna mah keluar. Begitu wiwis keluar kapiceun tah cai kahambangan mah keluar kana liang cai. Pas bade obeh nyium cai tina bak, nyium tina bak. Tah obehna teh murah si cai urut obeh teh kana cai nu tadi nu anu ngampar teh. Tah anu kapuragan cai tilas obeh. Jadi cai tilas obeh teh najis. Cai nu dipake obeh berisi begitu dibanjurkeun kana tempat kaluar cai wiwis najis cai nu murah. Keuna kan cai nu tadi ngayemeng, nu tadi ngampar, nu tadi ngalayah teh tah kapuragan ku cai urut rumah najis wiwis jadi najis kabeh. Sanajan eta cai teh ngampar sama jenis ieu. Apan kedua kula diamparkeun mah lamun dihijikeun deui ka cai kana geum kana wadah ageng jadi dua kula deui kapetelan cai wiwis sapetel dua petel henteu jadi bau, henteu robah warnana, henteu robah bauna, henteu robah rasana, henteu najis dan geus dibunuhkeun dina hiji tempat aya ngalayah mah lain dua kula. Tah di mana-mana nuju ombe si api karena ngalaksa cai anu nyandrong di tempat obeh teh. Ibu-ibu kupikeun abdi sering ngaos ka luar daerah sok ngiring abdas di bumi panitia, sok ngiring abdas heula ngiring kahampangan heula di bumi panitia ngiring abdas. Tah begitu lebet teh wah ieu cai nu disiupna dina wadah alir. Seneng itu luhur caca kemungkinan caca ngising murah kena eta cai najis kabeh. Teu wani abdi oleh didinya kecuali kocor tenterana langsung tina keran. Sabab eta cai geus najis lamun campuragan tai cacak, tai beurit sakedik we sa siki tetep najis adeuna da caina kurang ti 2 kula. Ditinggal teh dihanap, bahasa dihanap teh. Jadi si tehel nanti untuk mudun kedahna nih cai peranti ibak, peranti micen, peranti wiwis si keramik nanti mudun kena liang ya begitu ibak di dia wiwis itu mudun si cai wiwis dan cai obat sekali itu enggal-enggal tah kena liang ari gimana rata tamun data teh cai teh nyemeng didinya padahal nu nyemeng teh sakedi tak eta cai lamun suci hege kapetelan cai wiwis sakeca jadi najis kabeh urang teh geus wudu bener wudu nama begitu geus wudu ku masuk ku tah naik kaluar teh dicak cai eta teh ada teh najis deui tanu kudu diraksa teh kade kudu bisa ngalaksa cai anu nyangkeu anu ngalajah dina tempat obeh teh atawa urut obeh ai urut obeh mah cai anu dibanjurkeun kana tempat kaluar wiwis atau cai anu dibanjurkeun kana tempat kaluar mee tah urut teh obeh tah cai teh jadi ngampar jadinya eta kabeh najis hese nyarita teh teman ieu bisi teh kaharti dua eta nu ieu contohna di tempat teh disebutna teh klosetnya tah kloset kloset teh caian wae supaya nu di jero cubluk untuk bau keluar tai caian wae tai cai itu sakedik lamun dihitung ku gelas paling 2 gelasnya teh saisi gitu teh aya caian wae tai cai lagi naon sebabna sabab tilas najis di banyu najis kene kecuali bisa epeun ulah sadayana leungit di banyu tetep najis kene da cai nu tadi nu tilas ini obeh geus obeh di banyu tah palit dan palit tah cai nu eta teh tetep najis da tempatna geus sakitu-kitu nalir cai nu tadi najis di banyu ku cai sakedik tah nu palit teh nu najis atau nu suci anu palit teh bukan nu suci bukan najis da nu dibanjurkeun teh cai suci anu dibanjur cai najis. Nah hiji kayaknya sedikit palit kecuali si Eber saya sadana mulai nyangkrong begitu tos wiwis tos di proses obeh di baju
tos tak eta cai tetap najis. Kunaon lagi najis sabab wadahna tadi najis. Cai sakitu kitu najis di banjur ku cai nu suci tetep jadi najis. Nu pawit teh nu suci teh nu najis dan campur. Tah tos beres, urang teh mangkat we. Ucing urang mangkat ka WC. Cipur ucing nih naon ka WC da ucing mah tara ngising di WC. Biasana ucing mah kura-kura dina keusik biasana. Kura-kura dina ditong we pasti intip teh keur nginum dina teh cai. Tah eta sumut ucing jadi najis. Sumut ucing najis sabab nginum cai najis. Begitu ucing eta nginum cai najis, eta cai henteu najis da ucing mah. Eta nginum eta cai halal jeung ucing henteu najis da ucing. Namun ucing asup ka iman, kade cokorna tah eta nincak tempat anu najis lamun eta tempat mesti bajuran suci dan najis mah caina sa tempatna. Begitu ka jero imah langsung ngalenotan eta ucing ngalenotan kana mukena keuna sumutna najis mukena ngalenotan kana androk keuna sumut kucing kana androk najis. Si androk teh ngalenotan ka urang ka lalaki terus cicing dina pingping urang diusapan terus si sumut teh keuna kana calana panjang urang najis calana panjang urang. Da ucing asalna suci si bahan ucing teh suci ngan nginum dia cai nu najis sarua jeung ngahakan beuit tah eta si sumut teh najis da tos ngahakan beuit ari tos ngahakan pinang mah tos ngahakan lauk cai tos ngahakan daging hayam henteu najis da daging hayam henteu najis. Ari hayam hirup digeger ku ucing pae nya bangke tah mah tetep jalan hayam najis eta si dagingna. Ieu pan daging hayam nu aya dina meja urut urang dahar dibikeun ka ucing tah si ucing teh ngadaharan daging hayam teh suci sanajan bari jeung baseuh sumutna tos ngadahar lauk cai di udag eta kekerpekan si lauk cai teh beunana sadaya di udag digegel di dahar suci da lauk cai mah suci ai beurit mah digegel tah si sumutna teh najis. Nu jadi masalah eta sumut ucing jadi najis tos minum cai kelos kade ulah ngalenotan keuna si sumut karena pakaian keuna karena bitis ari tongongna beuteungna ucing mah teu najis nu najis mah eta anu yakin najis teh pedah nginum cai najis gebahkeun entong digebahkeun jadi dosa. Urang ngaganggu kenikmatan batur ucing keur minum cai tos tong digebahkeun ke eta kita wareg dagang ucing mah teu najis. Rupan caina najis saja urang. Boleh sampai cek urang. Cek ucing mah eta teh kerating deh. Dan tiga kedua kerating deh dong. Nah kalau saya seger cek ucing mah. Nah, alhamdulillah jelas adamnya tambih di mana-mana nuju ombe sing api karena ngaraksa cai anu nyangkrung di tempat ombe bisi metel karena bitis bisi ngagapui anrokna bisi ngagapui bajuna bisi ngagapui kaosna bisi ngagapui celana panjangna kena kena cai jadi nu dipake ombe nama cai saretik di banjur-banjur tidak panjur karena tempat kalau lulis ngan cai nu eta murah karena cai nu dihanap ka cai nu dihanap kabeh jadi najis dipincakan urang suku urang teh kudu dikubah mun keuna kana calana nu hanapna ta calana panjang nu hanapna teh keuna kana eta cai kudu dikubah dan cai anu ngejemang didinya nu nyangkrong didinya kabeh najis kalau teu rumah nutur masa teh eta najis disangkana nu najis teh nu dipake manjur suci begitu murah teh cai urut ngubah najis urut obeh teh eta cai teh najis cai nu hanap disangkana teu najis padahal cai nu dihanap jadi kakecetan cai najis jadi najis kabeh. Tah nu kudu dilaksana eta upama cai jadi ceret maka ceretanana eta jadi najis. Kadua baritati obena wiwis mati ngobrol entos kusama bakna luhur bade obe tati nyiuk cai baritati dibanyurkeun na obehna baritati tah si cai nu dibanyurkeun kana tempat kaluar wiwis
murah metel ningang karena keramik metel karena bitis tak cai anu ngecak ke handap nyururung ke handap cai najis da ulut ngumah wiwis ulut ngumah tempat keluar wiwis di banjur murah ningang karena keramik metel tarik karena cawan apa aja jadi najis umpama cai jadi ceret cai urut obeh jadi ceret cai urut obehna atau cai urut handap anu geus nyampak aya kaketetan ku cari anu di luhur urut obeh jadi najis kabeh hek ceret maka ceretanana eta jadi najis ulah kena awak ulah kena kana suku ulah kena kana calana ulah kena kana andalok lamun kena wios ngan kudu di rumah tah nu disebut ilmu teh nu kieu Allah resepkeun kudu diajar nu kieu mun Allah nyebut resep tah nu dipigar sepu Allah pigawe ku urang mana dalilna cenah ngomong nu kieu Allah resepkeun ulah samalangan ngaji teh kudu make dalil mun teu make dalil mah cenah teu sohe oh dalilna ieu a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin saenyana Allah cinta kanu sok tobat jeung saenyana Allah cinta kanu sok bebersih susuci ka obeh teh bebersih susuci aya 3 macem hiji susuci tina najis kadua susuci tina hadas katilu susuci hate tuh pangaremet aya jalmi ilmuna luhur kabatu sok ngahina wae tajam beres eta hatena teh hayang ngahina batur wae hatena asa aing luhur wae hatena asa aing agung wae hatena asa aing mulia wae tah nu kitu mah teu bener naon sababna sabab Allah sedih pisan kanu takabur mana cenah dalilna Allah terus sepen nu takabur suur mana suur teh teangan we kudu ada pakai udah ada batul udah aing hanya mah percaya geus lamun cara bahasa urang mah terima beres ieu Kanjeng Nabi besar Muhammad SAW janggot nanti ayat 124.000 lembar janggot nanti 124.000 lembar janggot 124.000 lembar eta nu ngitungna saha percaya we saya Abdul Qadir Jailani janggot 124.000 lembar nu ngitungna saha anjeunna nyarios janggot kaula jumlah nabi jumlah wali tiap tahun jumlah papat pro nabi jumlah sahabat yang ditinggal wafat 124.000 anu itu mah saha geus berapa pasrahkeun percaya we Imam Syafi'i nyarios sok rek naon sakaulah eta jamaahna punten mama ari tengah-tengah dunia di mana Imam Syafi'i tengah-tengah dunia mah Mekah tengah-tengah dunia mah Mekah percaya we geus da ka Imam Syafi'i coba muncul abdi nanya tengah-tengah dunia mana Mekah tuh piratu tinggal ngabalikeun coba terang maneh coba terang maneh sakitu we cukup medal dak mau mun teh kami terang mah coba ukur yang tengah-tengah teh Mekah coba ukur hanya udah mulai ke aku eta udah Imam Syafi'i nyari tengah-tengah negara teh Mekah jadi kapal wali percaya kalau orang mau percaya jadi supaya ulah sieun emutan pasrahkeun ke ahli ilmu ahli amal dan ulama cek ulama Nabi besar Muhammad SAW nyarios la yadkhulal jannata man kana fi qalbihi misqalu dzarratin min kibrin cekap lan harfun nafyin wa nasbin wa istiqbalin lan
yadkhula jadi nasabda lan yadkhula jannata moal asup ka surga man siapapun orangnya rek ustad gede rek ajengan jegun rek ki besar rek kasepuhan rek abuya rek pejabat tinggi moal ka surga siapa man jelema kana fi qalbihi aya dina hatena mithqalu dzarratin satimbang sireun saberat semut mingkibin tina takabur sagede sireun tina hate moal ka surga sehingga direun heula di neraka geus beak dosa takaburna namanya ka surga keun jadi kana kangjeng Nabi ari kangjeng Nabi na tawadu ari anak buahna sombong ane ari Nabi na tawadu ari cucu-cucuna aya nu sombong aneh Nabi na tawadu cek Nabi ulah sombong kunaon umatna sombong Nabi lagi ente sombong kunaon umatna sombong kan Nabi teh pangsaena makhluk pak istimewa makhluk lebihkeun ka cek para ulama Nabi besar Muhammad SAW eta darahna suci wiwisna suci eena suci kaisarna leuwih seungit di badan kasturi mana dalilna cenah ulah leuwih teuing cenah muji-muji teh bisi mentuhankan manusia oh ayeuna mah kieu we Nabi Muhammad mah komplit buktina Nabi nadong burdah aya dia salat Imam Ahmad Rifai aya dina salawat Imam Ahmad Badawi aya dina salawat Syekh Abdul Qadir Jilani aya komo dina burdah mah abdi jara anu ngaran burdah Raja Wali ngaranna Imam Muhammad Busiri ai burdah teh 160 bait mun telepat eta nadong burdah teh mun dibaca satu kali hatam burdah dinadongkeun ngabanding pun maca dalail bareng 70 kali pan dalail sakitu hebatna abdi zarah kanu ngaran dalail ngaranna sami Muhammad Imam Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli di Maroko anu ngaran burdah pemuji Nabi Imam Muhammad Busiri di Iskandaria di Alexandria di Mesir duanana ngaranna Muhammad tukang muji Nabi dina nadong burdah pan sakitu hebatna dina nadong burdah sakitu tinggina muji-muji Nabi entah muji Nabi lemah muji kabogor mah tapi kedua sakayang mana ayat jalma ngomong di hadapan umum ya bisi mana hayangnya kabogoh urang mah hitut lagi sengit eta disebut sengit gelap harga cek urang tadi mana ya hitut sengit kabogoh urang mah hitut lagi sengit kena antep dakil bogoh kena kayak geus bogoh ge bakal bau kangjeng Nabi cinta Nabi Muhammad ini ngamuk dan cinta aing aku cinta ke Nabi mengikuti sunnah Nabi mah bohong tah dina muji-muji Nabi dina salah sapina wela kudola teh paling lebih Nabi wiwis kesanta paling Nabi eta teh suci udah kelebihan entah kelebihan dina salawat Imam Ahmad Rifai coba tinggal dina salawat Imam Ahmad Badawi coba tinggal eta teh puji Nabi setinggi langit komo Imam Abdus Salam bin Masis mah rajana Imam Abu Hasan Sadili makamna pan di Tetuan di luhur gunung di Maroko abdi zarah ka makamna aya pesantren Imam Abu Hasan Sadili ke waktu murah waktu anjeunna pemuda masanten di Imam Abdus Salam bin Masis di Maroko di luhur gunung mun bahasa Arab nama Maghribi Maroko jarang si Abdul Qadir nuju wiridan aya suara tanpa rupa ya Abdul Qadir tir ilal Maghrib sayula dusulkan oleh pihada waktu hai Abdul Qadir hibur maneh ka Maghribi kablah kulon gitu hibur dina waktu ayeuna bakal lahir Raja Wali langsung si Abdul Qadir hibur kan negara Maghribi di Baghdad ke Maroko ay Maroko teh catat Aljazair hibur langsung neangan ngaran Syekh Masis aya ngaran Syekh Masis Raja Ulama Raja Wali Assalamualaikum Waalaikumsalam aya naon Syekh Abdul Qadir tadi
Ayo anak mana sabar hiji kan? Coba kalian nyaho. Si anak kau lagi hiji. Mana deh? Tadi jam 2. Mana deh? 3. Mana deh? 4 terus. Mana deh? Teu aya deui. Aya keneh anak mana? Teu aya deui. Aya keneh. Kaula nyaho. Ucap lahirkeun jeung bertinggal. Enggak saya nak kapilaan ku si Abdul Qadir enggak susah pasti tinggal ke kamar geus lahir tah ieu calon raja wali kadikeun dipangku ku si Abdul Qadir ieu orang bakal jadi raja wali ngaranna Abdus Salam bin Masis. Imam Abdus Salam gaduh murid, Imam Abdus Salam bin Masis gaduh murid, Imam Abu Hasan Sadili. Imam Abu Hasan Sadili gaduh murid, Imam Abdul Abbas Mursi. Imam Abdul Abbas Mursi gaduh murid, Imam Yaqutil Arsi. Imam Yaqutil Arsi gaduh murid, Imam Ibnu Athaillah Sakandari pengarang hikam. Ijarahan saja ku abi. Pernah di ujung Mesir perbatasan Sudan. Eta Imam Abdus Salam bin Masis sholawatnya terkenal di Maghribi. Ai Maghribi itu tempat raja wali unggul, termasuk sholawat Nabiya anu ngaranna dirinya Imam Abdul Wahab At-Tazi. Abdi kan guru dirinya ngaranna Syekh Aziz Kubaiti. Abdi ijazah kitab Syawahidul Haq jeung kitab Sa'adatul Darain jeung kitab Abdul Sholawat. Anjeunna madhabna madhab Hanafi. Jadi dikatakan madhab Maliki. Maroko Syekh Aziz Kubaiti masih juga no. Ijazah kitab Syawahidul Haq, Sa'adatul Darain, Syekh Yusuf Nabhani, Abdul Sholawat, kitab Al-Ibris, fi kalami Imam Abdul Aziz Adibah. Ayah makamnya Imam Abdul Aziz Adibah itu di Maroko. Tah Imam Abdul Salam bin Masis muji Nabi satinggi langit. Allahumma sholli ala man minhum syaqatil asrar wa falaqatil anwar wa firtaqatil haqaiq wa tanazatul ma'adam fa'ajazal khalaiq wa lahu tabu'atil qawm. Falam yudriku minna sahabiq wa dalahi fariyadul malakuti bisahri jamali mulikuh wa hiyadul jabarti faida anwari mutadafikuh wala syai'a illa wa huwa bimanutun idlaulal wasitatu la zabaka makila mausud. Panjang kene itu teh muji sholawat Imam Masisiyah teh panjang kene muji Nabi satu mantap ulah so nyalah-nyalahkeun ka ulama tukang muji Nabi sabab Nabi muji ka tukang muji Nabi. Nabi muji ka tukang muji Nabi. Innallaha yuhibbut tawabin, sajana Allah cinta kanu tukang tobat. Sanajan balagajul, sanajan brengsek, sanajan bajingan-bajingan, sanajan bakar warah, tobat diterima ku Allah. Allah nyaeun kanu tobat, Allah cinta kanu tobat, Allah resepkeun kanu tobat. Asal tobatna sing beres. Dosa di beja-beja, dosa deui. Dosa mah tong diomong-omong, dosa mah tong di beja-beja. Lamun dosa di beja-beja namahan dosa. Kekini jika merasa bangga, aing geus 3 kali di penjaranya, cecegan ku aing 4 kali kira lah. Anu kitu jadi bangga geus 3 kali teh. Ku sadar teu tobat jadi bangga. Diagul-agul. Tuh. Kekini beda-beda. Wa yuhibbu mutatahhirin jeung cinta kana suci kabeh, suci badan tina najis. Seperti diwasu, cai atau susuci badan tina hadas, ibad hadas. Susuci ate mah kudu kanu guruna. Pan tadi sebutkeun layan hula jannah, tak moal asup ka surga man jelema kana fi qalbi nu aya dina hatena misqal dzarratin min kibrin sagede sireung takabur dina hate moal ka asup ka surga sehingga dileumeukeun neraka komo takaburna gede. Urang diajar bab susuci dina najis, susuci dina hadas. Mungkin susuci dina bagian hadas mana kalau itu cuma mungkin. Terus lah, itu dari. Maka ceretanana itu jadi najis. Upama kehampangan kahade teh kade. Upama wiwis kehampangan teh kade. Pantulanana itu cai kehampangan ceret kade. Pantulan cai kehampangan cet, eta mah yakin cai kehampangan cai urut rumah na geus najis kamu cai kiihna kuping kan sekedar kade pantulanana eta cai kehampangan cet sehingga henteu bisa kariksa kana badan atau pakaian terutama upama kehampanganna bali nantung padahal ulah nantung teh sabab hukumna matu
awas mun tiasa lalaki wiwis, mun tiasa lalaki wiwis kedah kanu tempat anu empuk atawa entong nu teuas. Adab-adaban wiwis kahiji ulah wiwis karena tempat nu teuas. Sabab mun wiwis tempat nu teuas bakal ngecret metel mantul. Contoh keur dina kloset wiwis tarik ka ulah dikahareupeun ulah di kana kloset anu hareup anu mentogna ulah kajenteun wiwisna dilukeun ka handap digancaikeun atau dikaluhurkeun kade kana irung ai di ka handap geus mah kana cai moal ceret tah lamun nembak ka hareup abdi ge sok metel kana titis nya wiwis keur wiwis tah ka hareup ulah kanu anu deplok ulah kanu mentogna ka handap we kanu lesangna jeung nyerodot ka hareup teh wiwis teh lamun dipentogkeun ka hareup metel malikan kana pitis atau kana tuur tah najis. Mantap wiwis teh tahanapkeun mangga kaluhurkeun hae ngan bisi kana irungnya teh kaluhurkeun mah. Ulah mitahanap wae. Kadua keur waktos wiwis eta petelanana nu jadi masalah teu karasa. Ai karasa mah bisa diwasu. Ieu teh karasa mah teh nyeuneuan. Wudu geus obeh wudu geus udah salat padahal aya wiwis ngecret teu sah salatna. Nabi Muhammad SAW nyarios inna amata azabil qabr minal rusas sanyanyana sumanambah siksaan kubur tersebarna siksaan kubur dibantai habis-habisan di jero kubur minal rusas gara-gara petelan cai wiwis kecetan air kencing eta tadi siksa banget teh. Ieu menjalmi teu ngaos tilaka kupingkeun aya jalmi tukang maca Quran teu eureun-eureun, tukang sholawat teu eureun-eureun, tukang salat sunat teu eureun-eureun kalau fardu, tukang puasa teu eureun-eureun, tukang sedekah teu eureun-eureun, tah eta teh ganjaranna gede dan geus dipigawe kabeh. Ngan wiwis sok ngecret para nu wasu, wiwis henteu bersih obehna, wiwis henteu apik obehna, aya cai kampang ngecret teu karasa, tetep disiksa jero kubur. Urusanna urusan dosa, ngecret cai wiwis teu karasa, komo ngecretna karasa. Astagfirullahaladzim. Urang ningkat ka jero sakedik. Bisi teu paham bahaya luar biasa. Anu najis teh hiji cai wiwis, dua wadi, tilu mandi. Ari cai mani suci. Mun kaluar cai mani wajib ibah. Teu batal wudu, wajib ibah. Kadua, aya istri kaguguran. Kaluar eta kaguguran teh daging sagede beureup, wajib mani. Naon sababna? Sabab kaluar cai mani. Aya istri ngalahirkeun, wajib mani. Sabab kaluar cai mani. Kaluar cai mani wajib mani, kaluar getih kimpel wajib mani, kaluar daging kimpel wajib mani, kaluar orok wajib mani. Sabab naon? Sabab daging sakeupeu kaguguran. Jeung orok aya sukuan aya leungeunan sarua cai mani eta teh. Jadi orok anu geus sampurna cai mani asalna. Kaluar ti jero beuteung ieu wajib mani teh si awewe. Mun teu aya nipas, tela. Terus keluar daging sakeupeu disebut keguguran. Kaluar keguguran, tetep wajib mani. Naon sababna? Kaluar cai mani. Mana cai manina? Eta geus jadi daging. Kaluar cai mani wajib mani, kaluar orok ge wajib mani, da kaluar cai mani nu geus gede. Tah ayeuna lamun orok kaluar disusul ku darah nipas, teu meunang mani da geus aya nu nyegah nyaeta nipas. Begitu lalaki kaluar cai mani wajib adus. Saeutik kaluar nu tetep wajib adus. Ali kaluar wiwis henteu wajib adus. Wajib misa. Begitu kaluar cai wiwis wajib misa naik teu ngisang ngaremet. Masalahna teh mun wiwis teu ngisang ngaremet jadi geuleuk. Hiji haram masuk ka masjid da tos wiwis obeh. Gara-gara aya najis tah. Kuping geus sekedap.
haram asup ke masjid. Aya najisan can dikobehan padahal geus dari cai wiwis mah. Kadua gara-gara wiwis teh obeh teu meunang cicing di jero masjid da aya najisan. Rumah suci tempat-tempat Allah teu meunang diasupan kudu aya najisan. Katilu teu meunang sare di masjid. Naon zaman aya najisan can obeh. Kaopat teu sah salatna sanajan wuduna bener, salatna bener. Beres sampurna tetep teu sah. Da aya najis kadua suruh nyata tiras wiwis teh. Nu kalimah nyekelan kana salat batal nu salatna. Batal kana salat diceklan ku tos wiwis can obeh jadi batal. Sabab diceklan ku jalmi tos wiwis can obeh. Kunaon jadi batal? Apaan diceklan ku aya najisan. Budak can disunatan nyekelan kana samping indungna, nyekelan kana samping bapana, nyekelan kana mukena indungna, kagok batal salatna. Komo tawaf mamangku orok can disunatan mah teu sah tawafna. Aya dengan umroh bareng jeung abdi. Teu kanyahoan, teu terang aya kita eker tawaf jamaah nyarios tuh. Aya ajengan anu romo main. Aya mah 50 urang mah dipimpin ku ajengan anu. Mawa orok putaannya nya tawafna atau teu sapan orok pacan disunatan. Mun geus disunatan bieu kunaon orok can disunatan dipangku di bawah tawaf teu meunang panaya najisan. Salat oge mangku orok anu can disunatan diceklan ku orok ku budak anu can disunatan batal salatna. Cuma di pepangku ditawafkeun alus nya teman nawafkeun budak ngan can disunatan. Umur 1 tahun can disunatan di pepangku. Terus sah tawafna da aya najisan orokna. Mana najisna biar tungtung sirit tu cantik eueuh. Kayak teu harti cenah ye. Mun hayang ka harti tengkolkeun. Kieu ngaji mah supaya masyarakat teh paham, masyarakat apal bejakeun deui ka umum. Supaya masyarakatnya hukum bakal harum. Namun jelema teu nya hukum cilaka. Aya istri keur head. Istri keur head babaturanna keur salat dicekel mukeunana pageuh batal nu salatna. Istri keputihan, penyakit keputihan napal dina selempak, napal dina cangcut keputihanana nyekelan ka indungna ka adina ka lanjutna nu keur salat dicekel mukeunana kudu boga penyakit keputihan batal salatna. Istri tos wiwis can obeh nyekelan ka babaturanna nu keur salat dicekel mukeunana batal salatna sabab dicekelan kudu head kudu keputihan kudu tos wiwis can obeh. Nah make batal sabab darah head jeung keputihan jeung cai wiwis sarua hukumna najis. Tah ieu mah ku awewe nu head we nya tokeunana entong ku lalaki tos wiwis. Tah mun lalaki tos wiwis can obeh kahiji haram asup ka masjid, kadua haram cicing di jero masjid, katilu haram sare di masjid da aya najisan, kaopat teu sah salatna sanajan huduna bener, salatna bener da aya najisan can diobehan, kalimahnya kelangkang salat batal salat batul, dicekel ku tos wiwis can obeh, kagenep haram bersetubuh, haram jima sabab tos wiwis can obeh maka tungtung zakar najis haram bersetubuh jeung istrina. Istrina entos wiwis can obeh haram bersetubuh jeung suamina sehingga obeh heula. Kunaon diharam pan aya najisan. Tah begitu tos wiwis can obeh haram jima da aya najisan. Ayeuna aya najis wadi, aya najis madi, aya najis cai wiwis. Ari cai mani mah suci, mun cai mani najis jelema najis. Panjelema suci, da cai manina suci. Ai cai wiwis mah najis, nu kadua wadi, nu katilu madi. Eta mah najis. Kahiji tos mangguel semen, tos mangguel beas, bebeuratan. Tah aya cai mah leuwih kaluar dina tempat kaluar cai wiwis. Karena selempak teh baseuh, awas najis tah. Sanes cai mani sanajan tiga sami. Wadi madi tos bebeuratan kadua begitu syahwat ageung tah di mana syahwat ageung kaluar anu sapertos cai mani lain cai mani eta mah najis. Tah menjadi masalah cek ulama dina Busyrul Khalil dina Hawasil Madaniyah nu jadi masalah mah
anu kaluar santosna syahwat agung syahwat kenceng tainu kaluar seperti cai mani lain cai mani kudu wawasuh heula kudu obeh heula memeh bersetubuh sabab eta najis hek bersetubuh jeung istri aya najisan da biasana mun syahwat kenceng cenah kaluar teh cai wadi jeung madi ari wadi jeung madi najis ari mani mah suci kos kumaha cirina wadi jeung madi nyata di mana bebeuratan manual naon wae berat tangkin sok aya nu kaluar jarang dan osok aya nu kitu jarang anu tukang bebeuratan oge anu tara kaluar sapertos bobodas na endog tara kaluar itu can pernah seueur ari ieu mah aya kaluar tos papanggulan atawa keur syahwat kenceng kaluar ta eta teh najis cekap tah upama pameget nisan ulah sakadar dakalna diusap make cai kada diusap-usap ke cai nu dipake ngusap leunna jadi najis komo si cai na teh disiuk diasongkeun kana huluna ja ayo minum ja minum sih ayo atau jadi najis cai dina dampal leungeun jadi najis dibanyurkeun sanes diasong-asong atau diusap-usap upama pameget nisan ulah sakadar dakarna diusap make cai tapi kudu dibanyur oge eta cai kumahanana direken najis lamun eta tempat can direken suci eta si cai teh najis da cai wisna aya keneh dina ujung sirip dina tungtung zakar dibanyur ku cai suci da cai nu dibanyurkeun suci murang mah jadi najis cai teh da ngilu dibanyurkeun kana cai wisna ngilu jeung cai tah cai nu murang handapkeun najis kade nu kahiji tek teh suci tah geus dibanyur pindah tempat dibanyur deui ku cai sapenyiu tah nu murang teh teu najis da geus suci tadi dibanyur kudu sakali tah cai kumbahanana direken najis lamun eta tempat can direken suci ku eta kumbahan kulantaran kitu kahade kaceretan upama sakadar diusap maka teu jadi suci sanajan sababaraha kali oge diusapna malah nu dianclomanana ku panangan anu urut ngusap hulu dakar eta jadi najis aya anu dianclomanana ku katerapan najis dina panangan anu tadina nyekel hulu dakar anu najis istri oge sami kedah api awewe sarua kudu api sehingga ulah ka obe lamun keur cai kahampangan can saat wiwis masih kene kalaluar dibanyuran ku cai eta mantak amurato kudu seepkeun heula cai wiwisna geus wiwis seep ditirat di dehen-dehen geus di dehen-dehen biasana kaluar deui taneme obe jadi can beres wiwis mah tong ka dibanyur da bakal amurato alhamdulillah nyarioskeun najis nu bae mudah-mudahan cara ngawasuhna tos dijelaskeun mudah-mudahan sing janten hampura Allah Ta'ala nya Allah sing resepeun sing cintaeun ka urang Qora Ibnu Juman halaman sabaraha halaman 14 tinggalkeun wafat ku kanjeng Nabi istri Nabi teh salapan eta nya hiji Siti Aisyah, dua Siti Hafsah, tilu Siti Sauda, kaopat Siti Sofia, kalima Siti Maimunah, kagenep Siti Romlah, katujuh Siti Hindun, kadelapan Siti Zainab, kasalapan Siti Juwairiyah. Ari sadare keramana anu Islam eta aya tilu, dua pameget nyaeta Sayyidina Hamzah anu gugur di medan pertempuran di Gunung Uhud, dimakamkeun aja di Gunung Uhud namina Sayyidina Hamzah. Jeung Sayyidina Abbas eta mamang Nabi anu diwasiatan piwalang salat tasbih ya Abbas paman Nabi yang menjalmi hayang saceduh metu saucap nyata sing langgeng salat sunat tasbih abdi salami di jajahan ku guru abdi entos 35 tahun nepi ka ayeuna alhamdulillah ke umur 15 tahun abdi di jajahan sholat tasbih ku guru
ayeuna geus 50 tahun. Alhamdulillah lamun tinggalin geus sepi kodok. Salat sunat tasbih wengi sakali, siang sakali. Aya ajengan dongkap abdi di daerahna, di daerah Tasik, sareng di Tangerang dongkap abdi maros. Punten cenah ajengan. Abdi hoyong terang jimat ajengan naon? Cek abdi teh jimat abdi mah moal dibeja-beja ada rahasia. Jimat abdi mah dibeja-beja, ieu wayahna yang dibejakeun. Jimat ajengan naon abdi hoyong nurutan. Cek teh kanu sanes we. Kuku pas ngadua kalian datang di ka dieu. Kuku hoyong diwartakan. Oh kieu tuh jimat abdi mah opat. Ecek buru teh kapungkur kane nu opat diamalkeun. Kahiji dawam wudu. Dawam wudu teh baheula Jenderal Sudirman teh tentara. Jenderal Sudirman teh panglima, cacakan panglima, cacakan tentara, dawam wudu, sukses melawan penjajah Belanda, berani mati sabab teu batal wudu, namun maot teh mah keur boga wudu. Tah, jadi Jenderal Sudirman komo mun ajengan jeung ustaz jeung kiai itu pantes pisan mun dawam wudu. Mun dawam wudu pantes pisan. Di pareman HP nya wayah nuju ngaos teh kenging aya nelpon pareman heula wayah supaya ulah kaganggu sana pareman ibu-ibu HP na mungkin terus di SMS we anu nelpon SMS aing keur ngaji goblok SMS kan dibaca pan di SMS deui aing teh nyaho teh lah, jangan mikir gaji, betul mah nunggu SMS. Abdi ge, ketika bahas sholat, kayak gue HP disada, mun sholat HP disada, pada itu bakal bimbang saya lihat, ini bakal hebat. Jadi mun jasa pada mana pas abdi kenyang bahasa itu disada di HP abdi, disada di, gua abdi harewasan nih, kenyang aja goblok. Nggak jawab kenyaho kayak juri juga gitu urang bahas ulah tabatul disada dua abdi tadi ngira teh mata kada mun nek ngaos di Palewan nuju di daerah Kalawan gitu genah-genah we di masjid bahasa disada di di hampura nu disada nu can disada ulah disada tadi itu bahas naonnya bahas kahiji dawam wudu kadua sholat sunat tasbih wasiat Nabi ke sahabat komplit dina dua disebutkan dua rijalul ghaib abdi kapungul ada moal ieu laun organisasi mun bahasa Indonesia santri rijalul ghaib santri rijalul ghaib al-aqtab ngaran sandrigos singkatan sana santri rina di jalur gona gue bah sakahayang itu mah kadua di jalur gue itu tidak tusarikan nah parupunan Sunda aya tentu sholat tasbih paling mujarab abdi jajahna kabukur di Madinah Munawwaroh sareng Irak Baghdad mantak sok dawam kita sholat sunat tasbih wengi sakali dua rakaat nyata satu salam, dua rakaat assalamualaikum, dua rakaat assalamualaikum. Jadi 4 rakaat, 2 salam. Di siang mah 4 rakaat, 1 kali salam. Dawam teh tak sadun dan sampai 2. Dawam. Alhamdulillah untuk 75 tahun berarti di umur 15 tahun. Jadi lamun wengi teu kabujeng siang 2 kali. Mun keur sibuk ngaos. Lamun siang teu kabujeng wengi 2 kali. Depan tasbih sadin sampai 2 kali kain 4 rakaat gitu. Siang 4 rakaat 1 salam, wengi mah 2 rakaat mangga. Katilu astagfirullah dulu saya itu. Anu apa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad.
cek anjeunna teh abi nampi cenah. Alhamdulillah wa syukurillah. Bungaheun anjeunna. Sabab dalilna geus gadul nya nya teh hoream teh. Dalilna teu hafalan saya teh salat tasbih hebat. Tah wasiatna ka Imam Abbas nya teh ka paman Nabi, hei mamang, kaula rek wasiat ka anjeun, rek amanat ka anjeun, nitip salat tasbih, ieu luar biasa hebatna. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Saena ngene wala haula wala quwata illa billahil aliyyil. Tah Sayyidina Abbas, Sayyidina Hamzah, hiji istri bibina nyata Siti Sofia, ari ibu susuna Kangjeng Nabi sallallahu eta dua, hiji Siti Halimah Sa'diyah, kadua Siti Suhaibah Al-Aslamiyah. Jeung wajib menyahukeun sakabeh nabi-nabi anu disebut dina Quran nyata 25. Hiji Nabi Adam, dua Nabi Idris, tilu Nabi Nuh, 4 Nabi Hud, 5 Nabi Soleh, 6 Nabi Ibrahim, 7 Nabi Lut, 8 Nabi Ismail, 8 Nabi Ishak, 10 Nabi Yakub, 11 Nabi Yusuf, 12 Nabi Ayub, 13 Nabi Syuaib, 14 Nabi Harun, 15 Nabi Musa, 16 Nabi Ilyas, 17 Nabi Zulkifli, 18 Nabi Daud, 18 Nabi Sulaiman, 20 Nabi Ilyas, 2 hiji Nabi Yunus, 2 Nabi Zakaria, 2 Nabi Yahya, 24 Nabi Isa, 25 Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajmain. Ieu akidah Ahlussunnah wal Jamaah kada hafal. Jeung wajib kudu percaya karena sakabeh kitab Allah Ta'ala nu diturunkeun ti langit nyaeta loba kacida. Tetapi nu kudu dikanyahokeun kalawan tafsir eta aya 4. Kahiji Taurat diturunkeun ka nabi ngaranna Musa. Tongkan yang jangan, tongkan deh. Tulis dia. Tongkan deh. Kahiji Taurat, kuping deh. Diturunkan ke kaum Nabi Musa alaihissalam, makanya di Kusebil Ahmar, Abi Jarah kan Nabi Musa di Israel, di luhur bukit. Kedua, Zabur diturunkan ke Nabi Daud alaihissalam, Abi Jarah kan Nabi Daud alaihissalam di Yerusalem, di pemakaman umum. Malah Abi diseret di makam Nabi Daud. Pedahnya lahan ngomong, dan Israel berkuasa, berkuasanya Israel teh keteledoran Palestina. Bahwa kepingin sekedap Israel teh minta naik meuli tanah hayang dibere, esel tanah tuh sakedik mah, teu dibere di Palestina. Dan masyarakatnya seueur nu hianat diulah-ulah ge dijual ka kafir. Meser 1000 meter, meser deui 1000 meser, kajeun mahal ge dibeli. Kajeun mahal ge dibeli ku Israel. Kabita penduduk Palestina dijualan-jualan, akhirnya lega-lega nyieun pemukiman, nyieun kantor, nyieun gudang, nyieun gedong. Ayeuna jelas ngalejek ka pribumi. Akhirnya Indonesia haram ngajual tanah ka Cina-Cina kafir, haram. Abdi mengisah berapa tahun ngomong di haram. Kajian nih kamu gede, namun sebabnya coba ini Purwakarta, lu 70% lu gak beda Cina kafir. 70%, tanu 70% teh asli pribumi Purwakarta. Nempel di Cina kafir. Lalu Cina Islam abdi setuju ngajual tanah ke Cina Islam hei. Ke Cina kafir mah bakal dijieun. Tanah urang teh dijieun imah bakal nyembah selain Allah. Makanya eta teh nu kaluhur urang. Warisan ti bapak ti aki kini nih dijual ke kafir karunya nu ngawariskeun 70% Purwakarta. Karawang 80% nu Cina kabeh. Nepikeun ka tempat pemakaman ge hebat di Karawang eta. Nu bogana saha jang pemakaman kafir-kafir. Sehingga berotak saeutik urang teh ayeuna rek dijajah ku saha. Indonesia teh bakal berkuasa teh saha engke teh. Penduduk Indonesia asli bakal jadi anak buah, bakal jadi kekesen, bakal jadi tamu saha pribumina. Ti ayeuna kene geus kaciri. Ke zaman si Ahok naik jadi gubernur anu ngabela ka juragan Ahok saha. Pan ajengan-ajengan kene. Begitu berkuasa Anies ayeuna aya sakedik-kedikeun kurban ke zaman Ahok teu meunang di mana kalep kurban, teu meunang tablik akbar di Monas, teu meunang itu teu meunang ieu. Gede ku gubernur Islam ayeuna keur memeh
PPKM kemana COVID pan sanggala kenging nek tablik akbar ge tanya kaciri kidinya ge coba beritakeun saeutik mata hati urang incu urang karunya urang masih kene siap tempur di Allah urang masih kene berani melawan kafir abdi geus blak-blakan hei Indonesia hei agama Islam aing siap kabela siap hei Indonesia aku siap pembelamu hei Islam aku siap pembelamu saha jelema nek rusak Islam di Indonesia sajelma nek rusak NKRI aing siap turun abdi geus ngomong eta geus ngomong abdi siap turun naon sababna sabab NKRI pribumina urang kunaon tanah geus beak tuh tinggal di Ciseusi kali itu tinggal di Manggis kali itu tinggal di Bojong kali itu eta geus beak tanah-tanahna diboyat ku Cina-Cina kafir nu ngajualna orang Islam carana orang Islam engke incuna bakal ngarasakeun kekejaman kafir nitip kali abdi ngomong kieu bakat punya ka NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia abdi ngomong kieu bakat punya ka anak incu eujeun ka masyarakat muslimin orang-orang Indonesia teh sesieuna kaum muslimin inung bapana ingat kuat kene akin ini kuat kene akin ini maut inung bapa maut tinggal incu teh kabeneran anu berkuasa teh orang kafir nek kumaha mau bisa ngelawan itu orang alhamdulillah wa syukurlah orang mah masih kena bisa ngelawan tapi nggak ngomong sampai ngadamu Indonesia aing siap turun sampai ngadamu Islam aing siap turun mun abdi mau anak itu can pukul keluarga maka ti anaknya nih pertahankan kade tanah jualnya ke Islam deui rek urang mana-mana ge hek nek urang Cina, nek urang Amerika, nek urang Belanda asal Islam geus. Naon sababna bisi eta tanah nu dijual ku urang ka kafir teh dijieun imah, dijieun gedong, hayang nyieun tempat sesembahan di kamarna, tanah urang asalna. Sabab jeung nulungan masia. Buka kitabna Hasyiatul Yadul Mustadsidin. Abu Ya Muhtar An-Nidam Sukabumi tos nyarios dina kitab Maujudul Ma'an dinya. Para ulama Hadramut geus nyarioskeun awas tanah tong dijual ka kafir Palestina ge gara-gara ngajual tanah nasa itu ka Israel bikin gede ayeuna ngaleunyeut ka Indonesia ge sarua kabeh bangsa Indomar kabeh lolobana nu Cina ari anak buahna Islam pabrik nu Cina anak buahna Islam dilaku Islam ngajarog dina cur kafir alhamdulillah min dzalik entah payahna perlihatkan tarik urang sebagai kaum muslimin ulangna bikin ke agama dilece abdi ngaduan ka Allah tak aya jenderal polisi ngaranna Napoleon Bonaparte jenderal orang Sulawesi nu ngagebugan si kaceng kece digebugan urang doa teh jenderal Napoleon Bonaparte sing panjang umur namanya abdi ge hayang ngagebugan jelema nu ngahina ka nabi teh hayang malah hayang ngaburak ku tai beungeut ngantai nanti kudu digaya buat ku abdi nih jadi hoream teh gaya di tai tadi alhamdulillah jenderal Napoleon Bonaparte jenderal polisi ngagebugan anu ngahina nabi abdi masa keju ku abdi lamun menta tanda tangan jamaah abdi ku abdi rek kita tanda tangan kabeh bahwa jenderal Napoleon Bonaparte jenderal polisi ngagebugan ngahina nabi eta pejuang Islam eta pahlawan Islam ngabela Nabi Muhammad SAW sing dihamur dosanya adin kahayang teh polisi jeung tentara teh eta garaga asal anu ngahina nabi sikat ratakeun irungna da urang teh bisa urang mah urusanna jeung hukum sugan we bangsa jaga-jaga dibener urang duakeun lah nya sing dihamur dosanya saha tadi didukung ku kepala ulama da ku urang mah moal bisa dikebut jadi tungtungna wararane ngahina nabi teh da eueuh nu di beresansi nu kapas padahal mah hukuman agama mah itu hukum murtad hukum bunuh kitabna di hayat ujen sahaja mah nyebutkeun Nabi Muhammad SAW lahir ke tempat kaluar cai cii tempat kaluar cai kahampangan nabi kaluar tina tempat orok bangsa urang tah hukumna dibunuh eta pan nabi mah lahirna teh tempat suci
Hanapun bujal salureun panti dibelah ku Allah kaluar Nabi sadayana Nabi kitu angin Nabi Muhammad SAW kaluar teh tina cangking nu belah kenca cangking nu belah kenca dibelah ku Allah ta Siti Aminah teh ibuna begitu dibelah cangking nu belah kenca Nabi Muhammad SAW keluar begitu keluar geus herang bercahaya bersinar geus mencorong geus mati sifat geus digunting ali-alina geus digunting pusana geus disunatan langsung sujud bari maca Allahu Akbar eta lahir Nabi geus istimewa maka nyebutkeun Nabi lahir biasa-biasa saja ulah saketerlaluan urang oge jami awam teu wani ngomong anu menyinggung Nabi nyetita akidah ahli sunnah jamaah ieu bahwa Nabi 25 ieu sadaya Nabi jeung Rasul kitab suci anu opat kitab suci hiji Taurat dua Zabur tilu Injil diturunkeun ka Nabi Kangjeng Nabi SAW masih hidup Nabi Isa ieu teu meunang nyebut hari wafat Nabi Isa teu meunang masih hidup Nabi Isa ka opat Quran diturunkeun ka Kangjeng Nabi besar Muhammad SAW jeung 20 suhuf diturunkeun ka Kangjeng Nabi Sis alaihissalam jeung 30 suhuf ka Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam jeung 10 suhuf ka Kangjeng Nabi Musa alaihissalam samemeh turun Taurat jeung kudu percaya kana sakabeh malaikat nyaeta pirang-pirang hamba Allah Ta'ala anu dimuliakeun lain awewe lain lalaki gawena taat salawasna tara pisan di gawe maksiat ari lobana henteu aya anu terang lian Allah Ta'ala tetapi ali anu wajib dikanyahokeun kalau tafsir eta 10 hiji malaikat Jibril tukang nyandak wahyu ka para nabi dua malaikat Mikail tukang ngabagi rezeki jeung nurunkeun hujan tilu Israfil niup songsong opat Azrail ditong Ijrail Azrail tukang nyabut nyawa sakabeh makhluk lima malaikat Raqib tukang nuliskeun amal manusia anu hade genep malaikat Atid tukang nuliskeun amal manusia anu goreng ali malaikat anu dua nyaeta anu dingaranan kiroman katibin Raqib Atid teh kiroman katibin ta akidah ahli sunnah wal jamaah mah nekatkeun bahwa malaikat anu 10 ieu teh wajib terang akidah ahli sunnah wal jamaah jeung akidah ahli sunnah wal jamaah mah malaikat di bawah nabi di atas malaikat derajat teh 7 sakabeh malaikat anu nanggung aras nyaeta aya 4 memeh kiamat jeung dina poe kiamat ditambah deui 4 jadi 8 nu nanggung aras 4 kahiji rupana rupa helang kadua rupana rupa banteng katilu rupa singa kaopat rupa manusia tah malaikat nu nanggung aras rupana 4 rupa singa rupa banteng rupa helang rupa jelema kitab tafsir Imam Sawi Imam Ahmad Sawi teh galuh guru ngaranna Imam Ahmad Dardil makamna di Mesir caket Universitas Al-Azhar abdi atos ziarah ka makam akidah ahli sunnah jamaah kalinya benten sareng akidah di Saudi benten sanes madhab fikih sanes akidahna madhab tauhid di Saudi Arabia mah muludan teh ulah tawasul maca burdah mah komo ulah pisan maca Jarobi bin Mustafa ditangkap maca Jarobi bin Mustafa terjadi maca dalail ditangkap apan teu meunang muji-muji Nabi luhur teuing teu meunang jarah ka kubur teu meunang tawasul ka Kangjeng Nabi teu meunang peringatan maulid Nabi tah ieu paur mantap lamun aya jalmi digawe di Saudi Arabia mending digawe entong ngaji mun jelema ti imahna digawe ka Saudi di Saudi ngiluan ngaji di Masjidil Haram ngiluan ngaji di Masjid Nabawi Madinah nu ngajina Wahabi balik teh bakal beda jeung masyarakat balik teh bakal bentrok jeung masyarakat abdi gaduh rencangan digawe di Saudi 8 tahun nyarios cenah alhamdulillah salami 7 tahun abdi di ditu ngaos terus wih kalemurna deumurna teh pasea wae tapi teu aya anu nurut kahiji jarah kubur haram di Saudi ge cenah eueuh nu jarah kubur dicaran ku pemerintah ge kadua murudan teu meunang
katilu tawasul musyrik terus tah di lemur nanti disebar-sebarkan di lemur nanti ngomong wae di lemur nanti ngajak-ngajak akidah Wahabi nu aya di Saudi Arabia bentuk jeung masyarakat pasea jeung dulur tak urang mah ngabela hak tong digugu gitu kajian kitab naloba tidak abdi mah terang lain batur babaturan abdinya lila digawe di Saudi 8 tahun anu digawe nama 1 tahun anu 7 tahun nya digawe balik ngaos sama rupna mun guru nanti ahli sunnah wal jamaah pan abdi ari ka Mekah sales di Masjidil Haram ngaos teh ka bumi da ahli sunnah wal jamaah mah teh meunang ngawurup di Masjidil Haram Habib Zain pan ngaos teh jam 12 wengi abdi dijemput make taksi mun ngaos jam 12 jam dia di Masjid Kuba dijemput ku taksi langsung di sana bumi ka majlis Habib Zain bin Jamil abdi ngiringin nyawa saja sampai jam 1 toh ini terang-terangan dan ditangkap Habib Zain bin Jamil menjalan kamake di Medina terus ayah intel menguntit terus namun sasalaman cium tangan ditangkap kiaina temenang sasalaman cium tangan keajengan sabab menuhankan makhluk jadi nyebut Tuhan ke makhluk sasalaman cium tangan teh ulah di Saudi maka telah mau naik digawe di Saudi ini digawe ngaji mah pilihan mengguru ahli sunnah mana guru Wahabi mah balik kalemur bakal boga paham Wahabi pasaya jeung dulu Allah cenah di langit Allah cicing di langit Allah cicing di aras taeta paham Wahabi di Saudi Arabia teh Allah di langit sok taroskeun geura di hiji lemur aya nu uih di Mekah di Saudi tapi lain digawe ngajina di Wahabi uih teh bakal dibarkeun Wahabi kadene teh mah ulah digugu ulah diturut sanajan pinter dayon hadisna kita benten di urang jadi lain ngahina lain urang ngahina lain ngan ulah we bakal kapengaruhan urang kadalapan munkar wa nakir tukang mariksa mayit di jero kubur kasalapan malaikat malik tukang ngajaga lawang neraka kasapuluh malaikat ridwan tukang ngajaga surga tangkir dicarioskeun ngaran Jibril saha ngaran Mikail saha ngaran Ajrail saha ngaran Israfil saha aya namina eta mah mencek urang mah lakop terkenal teh eta Jibril ngaranna mah Abdul Jalil kunyahna Abul Futuh tukang nurunkeun wahyu gaduh janjang 600 sabelah janjang 300 sabelah janjang 300 jadi 600 tah janjang Jibril nu hiji nutupan bumi masakana nyunul ke aras sampena tembus ka langit ka bumi katujuh suku nembus ka bumi katujuh mastaka nyunul arah mun cai laut dibanjurkeun kana sirah Jibril moal aya ngecret moal nyangsang dina sayap Jibril jangjangna 600 jangjang da moal tah leuwih ku akal tong naheula akalna tong dibawa kana nyaritakeun karamat tong dibawa kana nyaritakeun mukjizat da akal moal tah hareuti si akal tunda heula moal ka hareuti ieu mah aya hiji wali eta wali luar biasa hebat eta raja wali gagah luar biasa cenah boga karamat ngaranna Imam Abdullah Idrus Akbar Imam Abdullah Idrus Akbar istrina maot hirup sia hirup tadi kali ku akal tapi nyata itu Imam Abdullah Idrus Akbar ibuna naros jangan mana yang buka karamat teh bejakeun ka ibu atuh ieu teh haji umum kubi ieu mana yang bisa ibar aja cik batur mana yang bisa ngapak sancang leumpang di atas laut terus anu maut dihirupkeun ku mana yang lebih kahirup karamat mana yang terkenal tapi emak teh nyaho sampai jakeun ka emak tuh karamat teh kos kumaha coba kupingkeun cek indungna teh karamat mana teh bejakeun ka indung tong nyaho cek batur mana emak bisa nyaho karamat ieu emak baheulapan keur gadis emak teh can kawin jeung bapa keur gadis umurna 11 tahun
tumpang mate di kota Tarim Kaidin kota Tarim 4 Habib Salim Syakiri pesantren Tarim Bapak Abdi numpang alihna di ditu ayeuna bari angkat deui kemarin saya angkat deui tas santai laptop geus aya 16 bulan kirim ayeuna bari angkat deui alhamdulillah cuma khusus rombongan di abdi di sesore gurunya caket Tubatan di Habib Salim Syakiri mudah-mudahan sing jalan ulamanya ya putar-putar urang ditarim ka idit teh idit emot aidit tuh Paul idit ya aidit bahasa Arabnya tak kota aidit kurang menyebutnya aiditnya aidit papa kilo menjadi mah kepleren tak mah di tengah jalan kan kelumpang soalnya ayah nu megas lalaki naik jahat cek mah teh nyamuk di mana nih jang bener emak ke gadis bola air megah di jalan ka bapak maneh ke bebeja ka aki maneh ke bebeja maneh nyawa di mana tapat mah leuwah sarita aya lalaki rek jahat ka emak megah aya numpak kuda dua kuda ditunggangi ku dua jelema eta dua kuda ditunggangi ku dua lalaki langsung nyerang si lalaki teh lompat sieun ku dua lalaki nu numpak dua kuda teh bener jang bener tak eta teh mah numpak kuda teh abdi eta teh mana can kawin abdi geus numpak kuda eta mana can kawin anakna geus numpak kuda duaan ku Allah dikirim ruhanina hei roh Abdullah Idrus Akbar hei roh Ali Sami bin Abi Bakar Sakro tuh calon indung maneh ketiga lu bela ku maneh Allah nah dipanggil ku Allah kita ngabela calon indung lain Syekh Abdul Qadir Hugul ketika Nabi Muhammad rek mi'raj pan naik nunggang karena buruk teu aya titincakan Syekh Abdul Qadir roh na ka dieu ceuk Allah tah Nabi Muhammad naik nunggang karena buruk teu aya titincakan Syekh Abdul Qadir cingogo langsung ditincak undang ka gugangnya Nabi Imam Ghazali sami Nabi Muhammad nuju ngobrol jeung Nabi Isa salam cek Nabi Muhammad SAW ulama ummati ka anbiya Bani Israil ulama umatku seperti Nabi Bani Israil Nabi Isa protes Nabi Musa protes Nabi mah di atas wali satu orang Nabi mual ngabanding jeung wali sadunya wali sadunya pangkat wali sadunya teu ngabanding hiji Nabi ya Nabi tetap di atas sanajan raja wali tetap di bawah Nabi ayo Nabi Muhammad jadi ieu ulama ummati ieu Musa Isa ulama umat kaulana ka anbiya Bani Israil derajatnya seperti Nabi Bani Israil umat anjeun Nabi Musa protes cek Nabi Isa Nabi Musa oh nya Nabi mah di atas atuh kunaon wali sarua jeung Nabi cek Nabi Muhammad SAW hayang nyaho contohnya hoyo urang panggil ulama umat kaula dipanggil hei Ghazali ka dieu Imam Ghazali can lahir di alam arwah ngaranna Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali makamna di kota Tus Iran abi geus jarah ka Imam Ghazali nu kadua nu ngaran Muhammad Datilu bapak Muhammad aki Muhammad incu Muhammad bin Muhammad Bahauddin Naqsyabandi di kota Bukhara jajahan Rusia gegeduk telikot Naqsyabandiyah di kota Bukhara abi alhamdulillah terus jalan ijazah di Syekh Abdul Ghafur bin Syekh Abdul Razak barudak jamaah abdi dilebetkeun karena al-Aqtabiyah aja nuju abdi jarah di Uzbekistan, di Maroko, di Aljazair, di Hadramaut, di Iran aya dirinya makam Imam Raja Wali nu 7 nu di Uzbekistan 7 Raja Wali sami jeung di Maroko 7 Raja Wali di urang mah Wali Songo di Wali 7 disebut lagi Sabatu Rijal 7 Raja Wali anu di Maroko anu di Uzbekistan 7 Raja Wali kena kayak di Imam Abdul Khaliq Al-Ghudawani gaduh guru langsung ke Nabi Khidir salam Imam Abdul Khaliq Al-Ghudawani gaduh murid ngarina Imam Arif Rifkari gaduh murid Imam Ali Romitani gaduh murid Imam Mahmud Tanjir Paktawi nu opat bisa hiber gaduh muridnya Imam Baba Sambasi
Imam Baba Sambasi galuhurit Imam Amir Kulal, Imam Amir Kulal galuhurit Imam Muhammad Bahaudin Naqsyabandi nu disebut Thariqat Naqsyabandiyah. Tah Qadiriyah Naqsyabandiyah langsung abi makam-makam. Tapi tengah ku Thariqat Qadiriyah Naqsyabandiyah da sieun. Ai kakara kopal tong ngaku jenderal. Can nyaho sapina mah tong asup Thariqat. Diajar sapina we lah. Aya asup Thariqat nyiduh ka katuhuan. Asup Thariqat itu menang nyiduh ka katuh di hukuman haram mah. Kudu kakencan untuk kahari. Nah, Raja Wali tujuh eta mah di Uzbekistan. Raja-raja wali anu hebat. Nah, ieu Imam Abdul Idrus Raja Wali teh. Kalamatna luar biasa. Di antawisna Imam Abdul Ghafur Syekh Abdul Ghafur bin Abdul Razak abi jajah tan guru di dieu. Kita tak binatang guru di ujungna aya nami walim tadi pan kok Thariqat Naqsyabandiyah tilinya nyanak. Mun Thariqat Qadiriyah masih Abdul Qadir. Mun Tijaniyah di Maroko abdi jalan ka Imam Ahmad Ghazali di Maroko. Ai Syadiliyah Imam Abu Hasan Sadili di Mesir. Ari Jazuliyah di Maroko Imam Muhammad bin Sulaiman Jazuli. Tanu ngaran Muhammad teh eta bangating ku cinta ka Muhammad dipanggil Ghazali ka dieu datang ceuk Nabi Muhammad sallallahu tah ieu teh ulama mah kaulah atiku mahabrun mislu aya di umat anjeun Musa bisa aya wong alim kos ieu teu aya ulang jajal dia coba tanya tanya ku Musa mas muka sangaran maneh mas man isuka ngaran maneh saha cek Imam Ghazali ana Muhammad bin Muhammad al-Ghazali cek Nabi Musa nah aing mah nanya teh ngaran maneh nah make nyebutkeun bapa jeung aki sagala urang mah ngaran maneh saha kalau Muhammad bin Muhammad al-Ghazali da urang mah teu nanya ngaran bapa jeung aki cek Nabi Musa teh dijawab ku Imam Ghazali Nabi Musa pan anjeun ditaros ku Allah cek Allah waratil kabiyami kaya Musa dina leungeun katu anjeun naon eta pan anjeun ngajawab iya asoya itu kaula ieu teh pranti ngageungkeun domba pranti ngeprak-ngeprak dandaunan supaya maruran pranti babawaan ditanggung pan Allah mah nanya teh nah leungeun katu maneh naon sakitu we geus itu yang ngagirikeun domba, yang ngeprak-ngeprak, yang mangut, Allah mah teu nya eta. Itu. Ngajawab deui. Yeureuh. Diheureun Imam Ghazali, Allah mah nanya ari nu nyalikeun ka tu anjeun naon? Jawabna cekap itu sakitu. Ulah ngajawab itu pranti ngagirikeun domba, pranti ngeprak-ngeprak dandaunan. Jadi nggak mau cerita cek Nabi Musa kaula mah hayang lila ngobrol jeung Allah mantak dipanjangan ngobrol kaula teh sagala disebut cek Nabi Musa cek Imam Ghazali kaula ge hayang lila ngobrol jeung anjeun disebutnya bapa jeung aki cek kang Nabi teh ku ititna ditojos tongong Imam Ghazali teh tak adab mah Musa sing sopan ka Musa tuh lah gitu ieu na tadi gitu ku itu aya tapakan keur lahir teh Nabi Musa dipanggil, Syekh Abdul Qadir dipanggil can lahir, Imam Idrus dipanggil can lahir. Tah, ngadengi cerita kos-kos ieu entong dilawan, entong dihadapi ku akal da moal kareueun akal mah. Man nya indung can kawin anak geus numpak kuda. Riweuh. Ieu pegongeng teh riweuh bohong ieu tah, dibocah bohong teh kitabna Masra'ur Rawi mangga dibuka Masra'ur Rawi. Atau Walidul Muhtaro. Alhamdulillah cekapnya insya Allah saya waktu saya kurang teraskin ini namanya malaikat ke-10 ku berkah pengawasan kurang sadana sing pengin syafaat Nabi Muhammad SAW sing pengin ridho Allah hampura Allah Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin al-Mukhtar Athar wa sahbihi wa
Al-Hadirul Masyhur Indana Sibal Yabnu Makana Al-Abbas Maksali lawatan liho Alhamdulillah.